Bi, Aya naon, Ceu Utiu? Milu ka cai lah. Kari atuh. Heuh, geus teu kuat aing mah HP ieu we emas. Nah, dilaanan atuh, Ceu Utiu. Atuh lebar emas mahal ka caian mah ai Ibi. Bu, ame Ceu Utiu ning asa kacida aing mah. Alah, aing itu teh hujan heg moekeun anuk aing teh. Ya Allah, mudah-mudahan abdi dipasihan rezeki, tos capek hirup mulung wae teh. Sugan we menang rezeki anu gede, kebeneran gitu tah. Astagfirullahaladzim, nuhun ya Allah, abdi menang rezeki. Nuhun Gusti, sakieu capena abdi menang rezeki. Pasihan menang emas. Bi, Iya, Ceu Utiu. Nah ka mana emas? Ah, napan tadi teh di dieu, Ceu Utiu. Ari Ibi atuh kumaha ka HP-an teh? Astagfirullahaladzim, nak ka mana atuh subat nyait anuk pira oge. Tong pura-pura, Ibi. Da abi ge apal. Ku Ibi pasti. Piraku, Ceu Utiu, atuh piraku deui Ibi oge. Ari geus ku saha deui atuh? Pokona mah teu hayang nyaho, kudu digantian. Nah, atuh Ceu Utiu meni ditutuna di dieu atuh emas oge. Apan aya Ibi tadi di dieu nungguan, ari Ibi ka mana heula atuh? Apa nyait anuk Ceu Utiu maka sabarahaeun eta? Nya mahal atuh, da eta mah impor. Eueuh di urang mah riweuh atuh anu kieu oge meni dipopoe dijajai tingan bela kana anuk butut, ari emas aing di dieu eueuh leungit ah.